anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Ieu dongeng karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka 16. Sedugi kanalika ibu mimi teh ngontrog diri tunau para wargi sadaya kumargi di wartosan kubadegana Mang Emed. Nalika Mang Emed bendakan surat teh dirugikeun atuh harita ngontrog ibu mimi teh bisa kumaha henteung nafsuna hiji istri anu memang salakina nyolowedor tos tiasa kagamar para wargi sadaya kumaha nafsuna. Harita ke ibu mimi cek paribasana mun ngagugu nafsu manhayang gampleng-gampleng cek ibu mimi tenyabok. Jeng nyiksa ke etawai nunga janteng haripunana. Tapi kumanin dipikir deh asa kurang hade cek jeng era deh. Kurang dinya mun kudu diributan di lebur batur bet asa kurang wiwahatui. Kitu pamikir ibu mimi kaamak nuges ngagedur tipe tingken cek dicoba disidem ditung-tung hate bae. Kitu para wargi sadaya dongin. Dina bagian ke-15, akhir bagian ke-15 kamari, urang sami-sami ngabandungan bumi miteh nepi kadinya ngontrog ka bumi naneng iis. Para wargi kaum dang, ari neng iis sabada bisa nerangkeun nenangkeun karuas napok tumanya. Wilujeng enjing bu, bade ka abdi. Lain, pangna kadirek nyusulan salaki kuring. Najani tenang-tenang oleh teburung tereges jengheras para mitra kadenge buku omongan bumi miharita. Jadi maksudnya warawargi sadaya tereges jeng kasar gitu. Senin sebahasa masanya heras tapi kasar para wargi. Jadi upami heras mah ditujukin nanti karena barang-barang gitu dah. Bahasa mah kasar, kasar garihal. Bahasa mah. Kasar gariha, lamun kana iya, cana di naonte ditimpah kena kana nunyarios mah memang sebatna heuras genggerong kena gitu para wargi sadaya. Harung gampung, sahau kadua gaplok jelma heuras genggerong gitu. Mangga urang teraske. Bade kacaroge ibu, neng iis kerung api-api teu nyaho. Bener? Kek saha kitu caroge ibu teh abdi mah teu terang. Tong pura-pura, buru-buru sini kali ya. Aina kena kudu balik, bejakan. Yanti, gering naripuh, itu buru-buru. Tidak hanya di dia,
Untung api-api, buru-buru sinak dia, anjina kene. Atau mana yang disiksa ku kami? Bumimi ilang kasabaranana hadina tacan prak niksa masih kene boga tembah wadi. Cek pamikirna ereku eraku kolot, eraku kakolotan mun kudu pasea di lembur batu. Sahak itu yang kita, anak kuring jeung anak salaki kuring. Buru-buru sinak dia ulah api-api pikun balina ge. Atau kami kudu asup secara paksa ka jero. Kiatus kedap. Leos neng iis kajero deui tapi Bumimi nuturkeun tukangeun lantaran pamikir Bumimi. Sok salah sieun salakina embung nyamperkeun. Juragan dulah nu harita kakarareng setas dangdan diuk sidengdang di leuwur kasur. Pohara ngagebegna barang kadenge kumanehna. Aya Bumimi parere omong jeung nujah jeung iis hadihareu. Kareuwas beuki namahan lantaran neng iis asup ka anggon dituturkeun ku Bumimi. Tapi Bumimi teu milu asup ka jero tibang ngajanteng di lawang panto. Panuan mureleng bolotot nemu ka ambek. Kanu jadi salaki nu keur ngeunah-ngeunah diuk dina biwiredipan. Iuna, juragan dulah teu bisa nyumputkeun kareuwas. Ngomong balabab lebeb jepuguh awak ngadak-ngadak ngeleper ngadegdeg. Wah, sekagamar we para mitra yeuh juragan dulah kacerek deuleg. Kabitur para mitra sedaya kacerek deuleg yeuh. Juragan Dulah, Juragan Dulah, teh, deh, teh. Nah, atuh Dulah, kelakuan. Kelakuan, teh, atuh. Hari nengiis camiot di juru kamar rasaan nama sirah meni asa jangar. Asa geus diuleng bukna di cenggutan ku Bumimi. Kumaha, iya manehna, kelakuan tebet kawas bolon. Marukan mau akan nyahuan gitu. Kelakuan meni jiganu. Ciga budak mora. Tiga beleg kekenyos. Gera mulih ye, yanti udur. Cerut juragan ulah turun tina luhur dipan nyamperken ke bumi. Ibu nak. Muni ngadi sahabat di dia. Tengok udah tanya soal etak. Yaudah balik. Kajabun tanya ke anak. Ngan merinan wajah nak. Kudu diserahkan hula. Sok gugurung kerja tabonon teh. Lewas Bumimi kaluar jerut kaburuan nyamperkeun motor anu ngaju geruk dirinya diuk dileuhur sadal ngadaguan salakina kaluar. Juragan Dulah ditinggalkeun ku Bumimi teh terus nyamperkeun ngis bari pokna. Waduh. Cilaka is. Tos nagra muli we, Pak. Ditu anggar bangamuk ke. Pok nengis bari lua-lue rek ceurik sagala. Kasawang juragan Dulah moadaikeun didatang kasenangan geus ngalangkang aya bakal li bakal ilang sirna. Oh, hapunten atuh akangnya. Tos labdi mah ulah diemutan deui. Kaniaya make ngawartoskeun sagalanya. Nyan ngawartoskeun nawe ta mah. Bruk saterusna neng Iis meubeutkeun maneh di luhur kasur, beungeut nyusup kana sela-sela bantal kaur ceuri. Juragan Dulah harita ngodok saku baju terus ngaluarkeun duit pangaji 100.000. Digolerkeun gigireun neng Iis kalayan teu ngomong naon deui. Terus kaluar ka sampak Bumimi keur anjeun ceuk di luhur motor anu geus dihirupan mesin. Bari payangkan poyongkon pok juragan Dulah ngomong. Ibuna, hampura apa? Mobil di mana? Itu di jero garasi. Ngarah rikip ngarah nu nyahoeunnya. Mun disumputkeun jero garasi sagala. Kaluar geus aya keneh. Wayahna tinggalkeun si Boron teh. Ibu na moal kana mobil gitu. Kan wae apa mah kana motor, ye. Apaan kana motor ye. Ibu teh heula. Kerung geleser motor bebek ditumbakan ku Bumimi geus kagamare para mitra. Bumimi hiji sepuh pantos bayu yeuh numbar motor bebek. Adeh ye mah. Disieu-sieu he bebek. Modern nu ngari nganggo sinjang segala para mitra geura mangga ye deh. Kumaha gambaranana nya para mitra? Cok kadinya geura gambar gitu. Gelung ini ageng, gelung badang cina para mitra. Aduh, iya kumaha tuh kayaan Bumimi ya. Sepantesan bak kotor bebek, mah gak teraskan. Para wargi sadaya nusami-sami ngadangukeun idonging. Bari lilis, taya tangan pengawasa juragan Dulah ke garasi ngeluarkan mobil. Gerung mobil dihirupan geleser maju ningalkeun eta imah gedong sedengkeun. Iis bia kaluar tinggona rami sak barinangtung dina teras ima.
Netep juragan ulah nugis ngalumpatkan mobil kebat kakulonkan. Atu basa ges katempo deh mah, te katempo deh mah sup kajero deh keblug mebetkan mane. Harita para mitra bari nyonyo duit 10 lamar duit tetinga juragan ulah kerdirina. Sajeroning kitu dina hateneng iis ngagerandang. Ram jados ya, kurang ajar si Mimi. Ngaganggu kesenangan batur, awas ya rasakin wapalas di aing. Neng Iis tedaik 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 para mitra dina tungtung hatena muncul parasaan cecep jeng ijin kabu Mimi. Sarta maneh nages ngimpleng hijira rancang bakal dilaksanakan. Sangkan juragan ulah bisa lengket masket kadirina. Sarta aya maksud hayang nyilakakin sagala kabu Mimi. Nu dianggap nages misahkin manehna nuker silih pika cinta jeng juragan ulah. Tak tamih deui para mitra ye. Duriat kabawa ajal teh. Upami kapengker-kapengker mang jaya ngagamarkin antara wisukma, Yanti, para mitra serang Imas teh. Saha nu duriat na kabawa ajal. Ayina aja deui para mitra. Juragan ulah. Neng Iis sarang ibu Mimi. Tak iya para mitra sadaya, nu mana atu para mitra nu duriat ke bawah ajal deh gitu. Anu duriat na gede dugi ke bawah ajal deh saha itu nu ngandun gende manga urang teraskin para wargi. Pertarosan nu tetian caca kajawab ayuna-ayuna wargi dongengna panjang kene. Para wargi anu mulia, Bu Mimi jeng padulah datang na patur-tutur-tur. Terus kajero imah badanuna motor haritate para wargi. Bu Mimi asup ka imahnya kitu deui. Mobil geus asup ka sampak Mang Emed keur cinekul hareupeun pantok kamarna Neng Yanti. Meninga gebegreuwas Mang Emed harita barang kalinya nyamperkeun juragan ulah jeung Bu Mimi. Tapi kareuwas nangurangan lantaran katempo juragan ulah eueuh tapak nyiksa. Jadi walah-walah ku Mang Emed juragan ulah disiksa bea karep para mitra. Dikakaya ku Mimi dirangsa daan atuh sahenteuna meureuneuh bajuna kudu sararoe. Beungeutna kudu raraca nyaeta di kawutan ku kuku tapi dina buktina mah henteu. Nyai, Yanti apa ye? Ceuk juragan ulah ngomong someah dareh deh beda ti biasana. Nyai ibu geus datang ya anaki. Ceuk Bu Mimi bari ngareret ka juragan ulah nu direret ngeluk tungku rumah sameureunan geus boga dosa nyeleweng tina jadi pamajikan. Yanti teka dengan emalan nu aya mah ceurikna we ngagukuk bangunukannya nyerian. Sorana leles-lesan sakapeung tarik sakapeung lalaunan. Nyai, geus ulah loba lamunan. Ulah loba pikiran, geus ulah nyiksa diri bisi gering. Anak apa-apa nyai sorangan, bageur geura buka pantona anggur. Apa jeung ibu sono hayang riung mungpulung deui jeung hidep geulis. Nya hampura ibu jeng apa ayeuna nama ibu jeng apa moa mumpang kana kahayang hidep teh. Hideup ku ibu jeng apa bakal dikawinkeun ka Jang Sukma? Apa moa ngaganggu kana kasenangan diri Nyai sok geura buka pantona? Eleh geleng harita juragan ulah kulantaran harita. Kartu asna geus beunang ku Bu Mimi. Teu bisa walakaya para wargi. Mang Emet nu nyaksian eta kajadian lain deui ngarasa sugemana ku ngadenge omongan juragan ulah jeng Bu Mimi harita. Tapi ngadadak sirna kasugemaan lantaran kadengnya Neng Yanti nyeritaki. Bohong? Apa sarang ibu? Ngabohong Yanti mah teu percanten. Ih, make ngabohong sagala anaking. Nyaan anaking, ibu geus paheut. Malah yen poe ieu rek Neng Sukma bisa lakian hidup. Mang Emet rek dititah ka ditu nya. Bu. Cik Neng Yanti di jero kamar. Iya, gelis, iya, iya. Oke, apa? Iya, apa mana King Aya? Abdi muang keluar di jero kamar, muncan Aya Kang Sukma. Di luarin iya kamar. Kadengnya Neng Yanti ngagukuk cerik, melas-melis, matak ngahlas. Apa ini mare, atu kumaha carana, mun kia, iya? Nah, pada rusing, buka abdi macing atu gera mikiran kadinya. Sangkat anak urang, bisa harti nama. Bisa katulungan jeung salamat deh ulahan pika kitu satu tuluhina. Apa rek kaci ulur? Rek nyuluan Sukma? Sok nyai nagera keluar atuh. Para wargi sadaya. Atuh harita para wargi tetep Yanti. Ane mati jero make nyebutkeun bohong. Nah make ngabohong sagala anaki. Ya apanya akah hidup? Tur apa sadar kena kasalahan?
Hiji kesalahan gede pikun apa tengantir kana kahyang hidup. Tengantir kana kahyang nu jadi anak. Dariana kera para mitra jeg jumarida nyaritana padula. Tetela nu jadi anakna bener-bener berat kasukma. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Sadaya anak na harita anu katelah Neng Yanti. Memang para wargi sadaya ngarasa bungah oge ngadenge caritaan tinu jadi bapana. Jeng indungna manehna geus nya tujuan cenah mah kalot-kolotna sangkan manehna ngarangkep ka sukma. Atuh teu loba catur para mitra sadaya bungah nu aya pikeuna Yanti malah harita ge nyarita sangkan gancang-gancang sukma cenah diteang. Atu para wargi sadaya, bumimi ponyakitu deui para mitra juragan ulah oge Mang Emed dewasa nyerita naon-naon. Manehna para mitra ngerasa gumbira najan kitu. Itu i oge dina hate sewang-sewangan geus gede ku pangharepan ngaharepkeun sangkan sukma daekeun datang. Geus meunang kasaluyuan tinu jadi pamajikan katut Mang Emed mah gagancangan padulah kaluar. Jerut kaburuan muru mobil dan memang masih kena ngajurub didinya candika garesikeun. Sup kajerog mobil, sup kunci kontak diasupkeun gerung mobil disada. Keleser mobil dipajukeun kawetan mengkol ngidul pelebah parapatan. Kebat ngajug-jug kalemur ci ulur pikeun nepungan sukma. Daek teu daek sukma kudu dibawa ayeuna keneh kitu tekad padula. Padahal teu kedah ngayasa kasuluyuan ti Mang Emed nya para mitra. Mang Emed lo ada badeganya para wargi, cina bisi aneh. Nah, aku lu minta kasaluyuan, lain kasaluyuan para mitra. Dina keayan kia mah, keripuh je juragan ulah deh. Wargi tos di KO teh ya. Jantan aja nak kapaksa, aduh. Kapaksa aja nak. Sok sana jan Mang Emed ke ditanya, pamadeganana. Nu tadina, wah kuma aing we cina gitu. Aji nama ditanya pamadeganana kumargi, kartu asna perantos kengingku ibu mimi. Gitu dah para wargi. Mangga urang keras ke. Najan kasebut jauh tiba bakan peundeuy ka Ciulur, tapi ari kana mobil masa keudeung oge tepi. Teu kungsi meakeun waktu tilu parapat jam. Bah Dira jeung Amu Emeh kocapkeun lain deui ruaseunana barang kaanyangan ku juragan dula. Rek teu ruas kumaha da kapan bareto mah, make nyarekan nepi ka Nyisia bari kaluar. Kekecapan nu kalasar apanan juragan dula kabih Bah Dira teh. Ajina sanggeus kajadian lumangsung 8 poe leuwih. Teu gugur teu angin batorojo juragan ulah kedatang. Tapi kareuwas ngadak-ngadak leungit diganti ku kaheran. Heran pedah katempo juragan ulah bangun anu alum. Kawas nu keur ngabogaan hiji kasusa. Keur mah anu keur ngagugulung hiji pasuala nu matak marudah kana pipikiranana. Nu matak basa juragan ulah geus rek diuk, geuk diuk dina hatena mah Bah Dira ngagerentes. Heran aing. Nalek nanya haon cina juragan ulah ujug-ujug datang ka dieu. Bari katenyona bangunan keur manggih ka susah tadi. Sigana nu alum woyung asa leungit dangong sombong.
Hengit kagagahan ini. Lain bah dirabai amu emeh oge teburung ngagalindeng netungtung hatena. Anu mua beda jengca siga nama hatena bah dira. Juragandulah para wargi sadaya. Manehna gancang-gancang ditanya ku pribumi. Ngadon beki susah hatena jeng memang karagap ku angena. Yen tangtu pribumi nganung keneh kakehe jeng kaamek. Ku ayan tihela manehna kungsi nyarekan jeng usir kabah dira jeng kasu. Nya ingat kapala bahdinya karasa ku juragandula. Bet era pohara manehna ayina mah nganyang kadiete. Numatak ngahruk gawena salila candi tanya pamaksudan ku bahdira jeng ku amu emeh. Kajurung kurasa panasaran, jaba para mitra sadaya ngarasa tehade, yen semah tegancang-gancang, ditanya pamaksudanana. Bisi teamah ayah pamaksudan umandiri pohara dinesna, sahanunya ho ayah kajadianu telipihar. Gancang webah dira nyarita daria tumanya dibarengan kurasa nuhanap asor. Nyulagan, hatur nuhun kanarurumpahinana sumping kasaung butucun. Mumba de enga tu maros we jisi mabdi te nya haya ka priogya nao nu ma widanget ieu tara-tara ti biasa agan sumping ka dieu sun sanes naon-naon mun ngaraos jisi mabdi ma jalmi laib tur sagala-galana ge jantan sok leuwas ari ka anyangan atawa nepi ka katua ka tatamuan ku mainak teh sun sumuhun agan mangga geura wacakeun we upami aya ka priogyan teh mah geura carioskeun sabios jisi mabdi bade ngimutan bisi aya piwarang atana pinaon. Ngomong dumareda para mitra pangaruh hati nu pinuh ku karumasaan. Bahdira, amu eme. Sameme kuring rangken pemaksudan pang nangah aja ya kayina kadie. Lebih tihela kuring nada dihampura ka ku abah jeng ku sukma oge ka amu. Rumasa kuring gede dosa, rumasa kuring loba kasalahan. Aina kuring kakara sadar. Sakali deh kuring menta dihampura. Wah, amu. Pokna juragandulah nyarita bari anger ngahruk tungkul. Tekuasa kudupa samproka tempok jeng pribumi. Nunga rumah sakin diri negede dosa jeng kasalahan ka pihak pribumi. Juragan? Pangemut isi mabdi mah juragan mah tuaya kalepatan anas. Para wargi sadaya. Atu harita. Bahdira. Nyarita emang rumaos juragan si mabdi sareng pun anak tos poekeun dugi ka dongkap ka ditu padahal weh pohara tebihna sagarupina oge da memang leres agan hapunten kalapaca di si mabdi parantos luka klanyap sumun parantos miharep ka tuang putra da memang leres atuh sami we sareng piit ngeuneuk-ngeuneuk pasir jog-jog deureuy buah loa cecenet maneh kiara. Disebat nage pacikrak ngelawan warak. Atu da juragan, jisim abdi ka juragan dihapunten. Sakali di rumah, jisim abdi. Parantos midama katugenahan mana, sakali dihapunten. Neda jemar hapunten nanti juragan. Sumun ayin nama sadar, jeneta teh lepat dosa, jisim abdi da juragan. Tekengin kajan tenan deh, da dimana-mana genu miskin mahinaun batur, sumun. Kes abah ge ambulah. Ulah ka papanyangan nyaritakeun soal eta da ieu mah kuring naoge geus sadar. Sadar kana kasalahan kuring sorangan. Kaduhung sagede gunung kaheul-baheulung kabaheula. Kuring ngagugu teuing ka era. Umagung boga rasa ieu aing pangbeungharna. Aing pangkayana aya paribasa agul ku payung butut. Asa aing uyah kidul pada apanan harta mah keuna ku beak. Bana keuna ku ruksak. Tesang ka abah jeung ambu di dieu. Rirupa mah batok bulu eusi madu. Estu dina manahna pohara mulyana, pohara pujieunana. Kataji katarik ku sima kuring ge. Bah, sim kuring teh kataji pisan. Para mitra berbaya cimata kaluar tina soca las-las ku padulah di susutan. Ngangres manehna ku sipop Bahdira jeung kasuat-suat ku kajadian nu geus kalibat. Ngaso, ngaso, ngaso.
Para mitra sadaya, bada eureun heula sakeudeung. Pok juragan dulah nyarita kieu. Ayeuna ngahaja kuring ka dieu oge Abah Ambu. Sajaba ti sejamen tadi hampura oge aya hiji kapentingan nu puhara pentingna. Turusigana boh Amah jeung Ambu, boh Sukma bakal bungah seung upama geus dikedalkeun ku kuring. Perkawisnya juragan Jun. Perkara jadi kuring dehnya lah kumahanya. Mun perkawis naon teh Agan? Ambu emeh ge para mitra. Nyarita bari neuteup seukeut di barung kurasa panasaran hayang geura nyaho pamaksudan nu disebut. Pohara pentingna teh naha naon? Ayeuna mah kieu we lah ku kuring dijelaskeun. Kuring doa kalayan satuju pikeun ngawinkeun Janti Kajang Sukma. Ayeuna kuring ka dieu aya pakuat pakaitna jeung sual eta cindek nama sejanyu Sulan Jang Sukma oge Abah jeung Ambu supaya ayeuna keneh daek ngilu jeung kuring ka ditu. Kebeg para mitra sadaya, Bah Dira jeung Ambu emeh ngakebeg teu sangka. Kana pamaksudan juragan dulah teh geuning rek nyusulan Sukma reuwas pan Sukma nage keur suwung eueuh di dinya. Samemeh Bah Dira jeung Ambu emeh ngomong geus kapiheulaan ku juragan dulah. Terus terang nerangkeun pamaksudanna. Keur soal kawinna mah kumaha kuring we. Urang tatangga pancing rame Abah ulah mikiran naon-naon. Sukma teu kudu mawa naon-naon asal Yanti laksana ka Jang Sukma. Salamet. Mulus rahayu berkah salamet. Urang kawinkeun dina waktu sagancang-gancangna ulah rek dingkeng kedeh. Lantaran mundi ingkengke sok siun Janti bekiparna keringna. Janten yang Janti teu damang gitu juragan. Teu damang naon Agan. Ambu emeh siga nu hayang nyaho bae para mitra kana masalah itu. Bah Dira jeung Ambu emeh teh lain catur keuneun barang manehna ngadenge kekecapan juragan dulah. Nu nerangkeun yeuning Janti gering. Janti gering batin akibat kelalaban ku Jang Sukma. Akibat teu disetujuan ku kuring. Wayna Yanti pohara bogoheunana ka Jang Sukma. Titas kajadian baheula, tug nepi ka ayeuna Yanti mungeun kaluar-luar ti jero kamar. Gawena ngaringkeb maneh teu mikirkeun kana dahar jeung nginum. Nu penting manehna ngaharepkeun bisa laksana Jang jeung Jang Sukma. Ngaharepkeun kuring jeung indungna sadar tur nyaluyuan satuju kana karepna. Nya ayeuna kapikir ku kuring jeung kudu jadi indungna. Yen pohara gorengna nyarek-nyarek kana karep nu jadi anak. Kuring teu ngaharepkeun mun nu jadi anak terus-terusan kagegeringan. Kukituna ngahaja ayeuna kuring ka dieu. Kahiji nerangkeun yen kuring jeung indungna Yanti satuju jeung doa boga minantu ka Jang Sukma. Atoh jeung bungah bebesanan jeung Abah. Kaduana sejang ngajak Jang Sukma kababakan peundeuy Yanti pohara ngarep-ngarepna kadatangan ku Sukma nu dipicinta ku manehna. Reg heula juragan dulah nyaritana eureun. Regot minum cai enteh nu disadiakeun ku Ambu emeh. Sagelas cai sakali ngaregot. Taya sesana treup paneuteup juragan dulah mancok ka Bah Dira. Ret ka Ambu emeh pohara herana keur juragan dulah. Barang ningali kaayaan indung bapana Sukma nu katingalina bangun bingung, bangun anu hanjeulu siga nu teu berag, siga nu teu bunga. Siga nu teu gumira padahal sakurang-kurangna manehna ayeuna ka dieu tepan. Mawa bagja nu matak ngagumirakeun keur Sukma katut indung bapana. Kukituna atuh. Janten Sukma teh piwarang ka ditu sumun Agan. Nya, pokona mah Sukma dititah ka ditu. Ulah era-era ulah asa-asa. Pokona mah ulah nepi ka mung nepungan sagala. Kena kukuring muanaon-naon, malah nu aya sono jeung bagja. Hayang geura tepung jeung Jang Sukma kuring teh. Aduh, kumaha atunya. Kumaha atuh manehna. Kumaha atunya bejakeun atuh. Perkara nu aya patula-patali jeung urusan anak urang. Pokona mah beres lah Abah oge Ambu. Ulah sieun-sieun. Ulah sieun-sieun teu diuruskeun ku kuring. Nu penting mah pikeun kuring mah eta budak kabawa. Ayeuna keneh tak kitu. Ya, Sukmana oge. Okay. Konyol ku Abah nyari jakeunana tu Ambuna.
Bahadiran nimpas caritaan amu emeh, atuh nyaritaan amu emeh teh tekebat para wargi. Ngaso hela ngaso. Mitra kaum dang, Bahdira harita nyarita. Juragan isim kuring teh kalintang bagjana, kalintang bungahna. Bunga amarwata suta bingah nutaya papadana kuaina juragan satujuan. Doa tur ti kaabotan kagungan minantu kabun anak. Bingah deh kuaina juragan parantos ngararancang kanggo nikahkeun. Tuang putra kabun anak. Berat nyuhun, berat tanggung, abot nampina kanggo abah sakula wargi di dieu agan. Mugia wae ta permaksa dan tetialak tiasa laksana tina kanan. Luyu sareng naon nu dicita-cita ku juragan. Komo ieu make abah de raramean bade direnceng-renceng sagala. Tur sagala rupi biayana naon juragan teu nanggal waler. Hartosna mah di tangkes kujuragan sadaya, bagja, bagja pohara, semua disim guring desa yang dia. Aksa kula wargi kitu tagan. Janten, masalah nama kuring tengah ros bagja hatur nuhun sakali deh. Kana karidiwan manah juragan anu parantos ngangkat kapun anak tak itu. Mungkanya kalwe pun anak naoge. Kunya ku awamu nyari tamah. Pok nari Bahdira megat kalimah teu mereka sempetan kanu jadi pamajikan pikeun nyarita. Nerangkeun kayan sukma nu sabenerna. Jep amu emeh teu nyarita deui manehna ngamaklum kana kaayaan nu jadi salakina. Pangna teu mereka sempetan. Pikeun manehna nyarita nu aya patula patalina jeung sukma. Ngan ieu teh para mitra ngaranyug oge pikeun juragan dulah. Parang ngadenge caritaan amu emeh anu kitu unina. Boa-boa cenah. Bahdira tului nyarita deh. Tipayun nalika abah wang suul ti bumi juragan. Sanaosnya hati asa dijejewet ya jantung asa diduruk agan. Abah tepuara nyerina.
Abah teh puara tu genah namang saharita. Kanyeri abah katu genah abah harita es tu sesapi kun digamarkan ku cari osan. Kakara abah umur-umuran ngalaman kanyeri seperti eta. Kakara abah umur-umuran menang hinaan ti sesama jalma seperti eta. Namun basa abah dongkap kadie. Boh kasukma ponyak itu deka biangna. Abah tete terus terang. Kanyeri nuka alaman ku abah, katu genah nuka ranapan ku abah. Harita teh poko namanya ditampi weh. Ditampi weh, dah kedah kumaha atu. Poko nama, disidem ku sorangan, tebetus kanu jadi anak pamajikan. Malah nunya tama abah nerangkeun kanu jadi anak. Jenju bojoa puhara, juragan tengantos-gantosna disebatkeun palai tepang sareng sukma. Diterangkan yang juragan doa turut satuju. Moga minan duka syukma. Teh abah tenerangkan menangkan nyeri jengka tu genah nuayam. Nuayam abe beja yang diritu abah dibupujuhkan. Kususuguh-susuguh nu bangsa nurarawas katuangan para menak tak itu. Naon margina pangna abah ngabohong kahiji. Mun terus terangnya syukma tacan puguh percaya. Lantaran manehna yakin ning yanti bager. Cintaan kadirina nyabang tu sepuh nage bager jeng bakal nyahen kadirina. Bakal satuju dirina jadi minantukan. Kadua na ngarah dirina ngarasa ke naon rupa nuka rasa ku abah. Numatak manen haripet naker di bejaan kitu te. Isuk na apanan kencling ini nepangan kajuragan. Maksad na sejangga lamar ning janti. Sejadi suhun ken ka sepuh na kajuragan rawuh kajuragan istri. Wireh tuang putra sejadi piharap, maksad sejadi tikah, tak itu pamaksa dana teh. Mungahnya kalau waktu nasyep agan, urang teraskan enjing atau ngadongeng namanya. Rami terasa daya. Juragan dulah, terus itu bisa majar kumah. Maksa-maksa ke hari tamah tiasa ada waktu nasyep, atau para mitra ayina maksa oke para wargi. Ayina maksa juragan dulah waktu nasyep enjing wajalah. Terus diputus ku Bahdira malah Mang Jayanya tujuan. Duh. Mang Jaya mendukung tindakan Bahdira. Oh gitu para wargi sadaya. Bangga, duwikan diheula para wargi wilujeng kantun bae permiyos.